Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancang garapan ngalogat kitab Qurratul Uyun bagian halaman 58. Hancana faizatun fi musnadil Bazzari marfu'an. Qolal mu'alifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ari ieu eta hiji faidah fi musnadil Bazzari eta tetep dina musnadna Imam Al-Bazzar marfu'an barina anu dimarfu'keun ari aya lafad manjalasa ia bulu kibalatal kiblah man sajal mana jalasa anu diuk itu man ia bulu barina kiih itu si man kibalatal kiblat tur nyang hareupan kiblat fadakaro tuluy inget itu si man pan haropa mangka malengos itu si man anha tina itu kiblat ijlalan karena arah-arah ngamulyakeun laha kana itu kiblat lam yakum tah moal ngadeg itu man min mahalihi tina tempatna itu man hatta yugfaro sehingga yang dihampura sahalahu itu man. Jadi moal pati-pati incah tina naon tina hajatna kajaba eta jalma teh dihampura. Suma asyaratul igis isyarah musannif ila dzikri ba'di adabil jima'i kana nyaritakeun sapalih tata krama jima biqaulihi kalawan dawuhan musannif lafad wa bimasi kadzakaru bil yamin yumna ulin nahyi fa khud tabiyin wa bimasi ka jeung kalawan nyabakna anjeun adzakaru kana dzakar bil yamini ku leungeun katuhu yumnau dicegah itu masun lin nahyi karena aya larangan fa khud mangka kudu ngalap anjeun tabiyini kana penjelasan kami. Fa khabaru mangka ngabejakeun musannif rahimahullah annahu sanyana kalakuan yumna'u eta dicegah ayyukrahu tegasna dimakruhkeun naon maksud zakari nyabakna zakar bil yamini kalawan leungeun katuhu lima karena perkara waroda nugeus datang itu ma minan nahyi nyatana tina larangan anhu tina itu maksud zakar biqaulin nabi kalawan dawuhan kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam lafad la yamassu ahadukum dzakarahu la yamassu ulah nyabak sahadukum salah sahiji arajen kabeh dzakarahu kana dzakarna itu ahad biyaminihi kalawan leungeun katuhuna itu ahad wa nahyu jeung ari larangan eta litanzihi karena pikeun ngabersihkeun aurita syarifi atawa pikeun ngamulyakeun likaulihi karena ya dawuhan kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam yamini liwajihi wasimali lima tahta izari yamini ari leungeun katuhu kami eta liwajihi pikeun rarai kami wasimali jeung ari leungeun kenca kami eta lima pikeun perkara tahta izari anu tetep ma aya dina handapeun samping kami. Walikauli Aisyah tajeng karena ya dawuhan Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha lafad kanat yamin kanat yumna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li'uhudihi wa ta'amihi kanat buktos naun yumna rasulillah panangan katuhuna rasulullah sallallahu alaihi wasallam etal li'uhudihi pikeun janjina nabi wa ta'amihi jeng katuangan nabi wayasarohu jeng wayusrohu jeng ari panangan kencana nabi etal liholaihi piken wesekna nabi wama jeng perkara kananu bukti tumma eta minal adha tina kokotor sumakola teras ngadawuh musanib lamsun lifarjin nadhurun likulin takallumun indahu jayakhila lamsun ari nyabak li farjin kana parji nadhurun ari ningali li kullin pikeun saban-saban sahiji takallumun ari ngobrol indahu dina waktu najima ja eta datang itu katerangan ya khila he kakasih kami. Akhbaro geus nyaritakeun musannif rahimahullah annahu saestuna kalakuan yukrohu eta dimakruhkeun naon lam suparjil mar'ati nyabak parjina awewe
wa nadru kulli wahidin jeung ningali na saban-saban sahiji minaz zaujaini ti salaki pamajikan li farji sahibihi kana parji baturna itu kulun pamajikan ulah nempo parji salaki salaki ge ulah nempo parji pamajikan makruh cenah. Lianahu kana sanyana itu nadru tayu adi eta milaraan itu nadru albasoro kana paningali wa yadhabu jeung leungitkeun itu nadrun alhayaa kana kaera wa qad yuro jeung terkawa qad yuro jeung terkadang ditingali naon ma perkara yukrohu anu dimakruhkeun itu ma payu adi mangka nganepikeun itu ma ilal bagdo kana benduk kama sapertikeun perkara pin nasihati anu eta tetep ma aya dina kitab an-nasiha wa lima jeung karena perkara fil hadisi anu tetep ma aya dina hadis min kaulihi tina dawuhan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lafad idza jamaa ahadukum zaujatahu au jariyatahu fala yanzuru ila farjiha. Ida jamaah di mana-mana ngaji masa dukum salah sahiji aranjen kabeh zaujatahu kapamajikanana ahad au jariyatahu atawa kaamatna itu ahad fala yang duru mangka ulah ningali itu ahad ila farjiha kana farjina itu zaujah. Liana dalika karena sanyana ari itu nadru yurisu eta ngawaris itu dalik al-ama kana lolong. Lakin nakola tetapi nages nukil Sa Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar An Abi Hatim katampiti Imam Abi Hatim Anna hadal hadisa sanyana ari ieu hadis eta maudu'un maudu' hadis palsu. Wali kauli Aisyah tajeng karena ayah dawuhan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha lafad maru'aitu dhalika min rasulillah qattun maro'a itu tepernah ningali kami dhalika kana eta hadis min rasulillahi ti rasulullah sallallahu alaihi wasallam kotun sama sakali wala ro'a jeng tepernah ningali nabihu kana itu farji min niti kami wa ingkunna jeng sanajan bukti kami teh lanagtasilu eta yakin adus kami fi'ina in wahidin dina wadah anu sahiji takhtalifu anu guntal anam takhtalifu anu beda-beda naun aidina panangan abdi sadaya pihi dina itu ina gunta ganti maksudna wa manadru rajul jeung anapun ari ningalina lalaki aurata nafsihi kana aurat dirina itu rajul li ghairi daruratin bari teu aya madarat fa fi tahrimihi mangka eta tetep dina hukum haramna itu nadru wa karohatihi jeung makruhna itu nadru kaulani ari dua kawal haka geus nyaritakeun atawa geus ngahikayatkeun huma kana itu kaulani sa Ibnul Qattan Imam Ibnul Qattan fi ahkamin nadri dina pirang-pirang hukum ningali wa yuqalu jeung dibahasakeun naon annafa ilahu sanyana ari anu migawena nadru yubtala eta bakal dicoba itu fa'il bizina kalawan zina wa qad jaroba jeung nyata geus kauji itu yubtala fa soha mangka bener itu yubtala kaba sapertikeun perkara fi nasihati anu tetep ma aya dina kitab an-nasiha. Wal mar'atu jing ari awewe eta mislu rajul sapertikeun lalaki wa ma jeung perkara zakaro anu nyaritakeun hukana masa nadi mukinati minal karohati tina makruh eta innama huwa pastina ari itu mateta firorun anu kabur mimma tina perkara dzukiron dicaritakeun itu ma wa ma fi syar'i jeung anapun ari di munggu syara fa huwa mangkari tu nadru jaizun eta nu meunang kama sapertikeun perkara syara anu geus isyarah musannif li dzalika kana eta kaul fil muhtasari dina kitab al muhtasar bi qaulihi kalawan dawuhan musannif lapa dua halalahuma hatta nadzurul farja kal milki wahala jeng halal itu nadru lahuma pikeun zaujain hatta nadzara sehingga yen ningali itu ahad al farja kana farji kal milki sapertikeun kana milik intaha paragat itu kaul. Waswila jeng parantos ditaro Sa Ibnul Qasim Imam Ibnul Qasim andalika tina masalah nadru pa abaha mangka ngamenangkeun itu Imam Ibnul Qasim hukana itu dalik
Wa kata jengitanya kita diyukrohu dimakruhkeun naon al kalamu ngobrol indal jima'i dina nalika jima' likaulihi karena aya dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yuksiru ahadukum al kalama. La yuksiru ulah ngalobakeun sadukum sarasa hiji aranjeun kabeh al kalama kana ngobrol indal jima'i dina nalika jima'. Fa innahu dasanyana itu kalam atawa kalakuan minhu tina itu jima yakunu bukti itu walate tal khursu anu piru atawa minhu tina itu yuksiru al kalam indal jima. Kala parantos ngadawu sa Ibnul Hajj Imam Ibnul Hajj wayan bagi jeung penting naon aya jatani bayan ngajauhan jalma makana perkara yafalu anu migawe hukana ma sabandun nasi sapalihna manusa wa qad suila mana sahabat dunasi sapalihna manusia wa qad suila jeung nyata geus ditaros anhu tina masalah masa malikun Imam Malik fan karo mangka ingkar itu Imam Malik wa amba jeung nyacat itu Imam Malik kana ma wa wasareng ari itu mate tanakhiru saqti saperti ngorokna anu ngagugurkeun ngonan sora anu bijil tina liang irung tas seperti itu. Kala parantos kadawu sa Ibnu Rasyad Imam Ibnu Rasyad inna ma kuriha pastina dimakruhkeun naun dalika itu kasratul kalam eta lianahu kana sanyana itu dalik eta lam yakun henteu bukti itu dalik teh eta min amaliman tina pagaweanna jalma maudhu anu geus kaliwat itu amal intaha paragat itu kaul. Suma kala teras ngadawu musannif wahzar minal jima'i kurha wajatanib ifrada hirqatin li farjaini jatanib wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.